Halo, selamat malam, Lur. Kumaha calageur sarehat? Mudah-mudahan semuanya lagi pada dalam keadaan sehat, Lur, ya, jangan kena penyakit. Walaupun sekarang lagi ada kembali virus anu anyar datang deui ke Indonesia. Virus teh asal rek puasa, asal rek lebaran datang, rek puasa, rek lebaran datang. Penyakit di mana? Penyakit, penyakit. Tapi nu kena ku penyakit teh lain nyalain jelema wae, kadang oge sato beunang ku penyakit ya. Kadang aya nu pilek, batuk, terus nyeri panon, Awak. Nyeri awak. Tapi kan di mana-mana jelema mungkin can nyaho lah ya. Ai ai sato nama pasti nyaho, sato nama sato pasti nyaho. Tapi moal nyaho bisik kurang paham anu can nyaho, hayang nyaho cileuh monyet ya. Can arapalnya cileuh monyet. Anu can apal cileuh monyet tah ieu tah. Tah, lur, cileuh monyet, lur, tah. Ya bisi nu can apal ieu cileuh monyet, lur, tah ieu tah.